Goblok. Jadi aing babu ke sanarea. Mina-mina teuing ka aing teh. Nepi ka teureureuh kieu sia. Eueuh dewasa-dewasa babatong sia teh. Ya deui, eueuh pamawana. Bina-bina teuing babatong sia. Ai ai. Naon sia? Naon-naon? Tua toe ka aing sia teh. Tos ka kapogo ka aing teh. Ye, tumbe aloh abdi. Ah. Silawala. Nah, jauh-jauh tenepi tu. Jauh. Karak ge eudeuk ah matong sia. Bina-bina teuing ka aing teh. Nepi ka teureureuh kitu saheureuy teh koplok sia. Ah!
kebawakeun aing agan punten agan jadi kacanakeun teh euy gua teu naonan teu katahan agan bina teuing sia kawas lain anak aing deuleu ae ka bina-bina teuing aing sia paehan watu manwa bade agan ka bina-bina teuing sia teh apa sih deui sia teh ieu teh loba dulungan ka bina-bina teuing sia teh dunungan teh anu wajib dihormat komo aina dunungan teh keur iweuh neangan pansawale kari-kari saheuri wae nyagan bener wae nepi ka mana-mana oge deu anu ngaran pawongan kudu tetep renggenep bakti ngabdi kanu jadi dununganna bener wae taras bener yi Aisyah menikah ke petang ay naon sabab nadal Aisyah kabina-bina teing bapatuk siya ada ngiringan ieu ah nah akang teh naon cebian agan hapunten agan ni mangaleungitkeun ka geumpeur we jisim abdi agan agan hapunten ne ya urang boga katampi hiburanana teh hibur mah eta tegang teuing ge dihana apa cing ogo wana meren gen mantah kurang sing eling rumingkan di bumi alam Satengahing marga Raden Gatotkaca Antarjasmana Astrajingardawala Manak satengahing marga Ya satengahing marga Satengahing marga
Disimap di jeung. Ci kenten-kentena ka mana urang milarian Kakang Pancawaleuwa? Parantos berkah itu berkah dieu putra dalam Gatot Kaca acan menak laratanana. Ka mana wa? Kira-kira wa? Ci. Da wa mah geus kolot. Legok tapak genteng kadek wa. Sokanya wa tuh. Da wa mah loba tapak kadek. Kayaknya lain loba tapak ngadek, legok tapak genteng kadek. Ah, kumaha cicing goblok ah. Temu macan aing. Cik, kira-kira ana ka mana wa kaula milarian? Ih, ari agan. Tiwu kacongo-congo na ku amis puhuna parantos gamos. Mangga nyangakeun ku agan. Ya, bapak aing mah teu nyararamu. Ditanyakeun ka mana neangan juragan Pancawala dijawab tiwu. Balai genut. Aisyah naon. Bapak anu naon mah. Itu juragan anu teh nanyakeun di mana juragan Pancawala nar jijik jauh-jauh jawab tiwu. Si koplo. Tiwu kacongo-congo na ku amis puhuna parantos gamos hartina dunungan teu bisa komo dewek. Atuna kitukeun atuh mah tere. Teu nyaho kana paribasa sia teh. Yeuh, lieur. Ot. Abdi agan. Cik, sugan maneh di mana aya lap Kakang Pancawala? Agan bade tiwu. Tuh, siama. Kalah nawaran. Ya, ari bapak kitu aya bitu meunang nawaran. Salah bahasa na koplok sepe. Dawala abdi ulan. Duk. Cik, cik mana? Duk kagan abdi geta apa? Kedah kumaha. Cik, wah kedah kumaha. Pot, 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 pot. Pot. Eh tadi tanya. Kulan, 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 kulan. Kulan. Aisyah matang hariwai, pot. Hariwai syah. Kulan, kulan. Hariwai syah na. Masih lah. Nanyakan putih. Lain peuteuy ulah heureuy wae. Oh, cumun agan moal, moal, moal. Pamun sia heureuy wae paehan ku aing. Lan paehan. Hayo lah, paehan. Aduh ampun agan teu agan, agan. Ngajedog cenah. Lan ngajedog. Ula. Ngajedog. Oh, saya ulah-ulah mangga ulah. Tapi ka heureuy wae sia disarwakeun nyini. Lumur sorangan. Ieu teh leuweung leusia. Mina-mina teuing sia. Ieu teh leuweung belegug ka mina-mina teuing. Eh, kuningan imah leuweung. Apaan minan ka na goblok? Aisyah kumaha satah? Aing astagfirullahaladzim. Sabar wa. Si kuat mah. Wa, coret pina kartu keluarga wa. Cicepot tuman. Tuman geuna siksa wa. Nah jadi kain kabe itu rasaan maing itu buka salah lain buka salah kalau nanyeng wae hurui wae aing mulai muntah hurui sapoe liur ui kamari genyong sorang di okna muntah hurui dua poe cik wa kena kemahana kia we atu agan ayo nama sadayana oge urang tengeriah nikres sana jan bari jeng pateh insyaallah gunung bakal di sana pun memuncang. Raya bari jeung tikeuh nyangere pateuh. Ikhtiar disebatna urang mah agan. Da kawajibanana manusia mah ikhtiar. Anapun nanti hasil jeung henteuna eta mah sanes urusan urang. Iya. Ngan dina masalah ikhtiarna ulah pengas harepan. Cing yakin tur percaya satiap urang ngalengkah pasti aya balitunganna agan. Iya, weh. Numawi kitu agan cing sabar jeung tawakal we. Kabelah mana urang diangan wa? Urang kapalih kidul we agan. Ka kidul sumuhun. Atuh ka kidul mah teras ka laut. Tah, manawi urang ka dinya we agan. Lah, dola ka laut anjir. Hayang nyaho empot aing teh. Heeh. Hayang nyaho teri aing di kieuna. Heeh. Kae wa ka laut geus di laut cicepot parapkeun ka laut.
bikin kahiyu jadi hakan. Nah, kaing wae atuh teh. Heeh. Saya upami kitu celana hayu agan urang ngawitan mitu meyan ayeuna. Nya? Saya wae hayang mangga agan. Urang bagi-bagi tugas saya masuk baros panukas kacamu tuna kalabahi. Saya maksana kumaha. Urang bagi-bagi tugas ulah paparengan kia urang ada pada siwang sanganoi. Urang mencar. Saya bangga. Dupi kaula. Ayi kaluhur akang jalan hanap. Ari abdi balik sama goblong. Balik itu liur ayah siate. Nah ya ini menitir bika butuh kusala rehanya nah nye. Lain masalah iya da akan heureuy wae lainna lainna naon da lamun wae aing mah rame somongna mbek ti karep ieu hayu sae bae rayi Gatot Kaca jalan luhur akang jalan handap sae bae supados parku kasambut sunat kalabahi sae bae hayu siap-siap bae. Kehel anjir juragan anom duh ngakeple ki jeung mega lo heuh pangukuro wong ge tapak juragan anterjar lo heuh ulah aburan ieu portas eusuan pae goblok dunungan sih teh dina di aburan ge ting ka mana galak juragan terjar mah geuleuh aing darah tinggi mun tadina yeuh aina mah ki ulah kagok. Ulah kagak kumaha urang turutan juragan Anom Gatot Kaca jeung juragan Anterja urang turutan. Turutan kumaha? Dewek jadi Gatot Kaca, sia jadi Anterja. Amung ah aing hayang jadi Gatot Kaca. Ye! Aing mah kajuaan ku sia mah. Amung adik ka adik lanceuk ka lanceuk. Ye da Gatot Kaca teh lanceuk Anterja. Ah eueuh goblok sia. Amung aing hayang jadi Gatot Kaca. Aing itulah. Mau ngahaya oh sok atuh sia jadi aya ngantar ya turutan kumaha turutan dialog bodo bieu kumaha dengekeun ye adi akang anterkeun anterkeun anter ya oh Gatot Kaca tuh cek aing oge mending aing jadi anter ya aing Gatot Kaca mung ye kekeuh aing hayang jadi Gatot Kaca. Ieu teh kumaha jadi lieur kieu? Aing ge lieur ye. Tenggorokan geus sieu ye. Lanceuk ka lanceuk, adi ka adi. Meadil, heuh kitu aing ge goblok sih teh. Pan aing jadi anterja, sok atuh. Ye. Kenapa aing madawala leun ye? Apan sia teh api-api jadi adina Gatot Kaca. Jadi Gatot Kaca adina anterja, minangka, minangka. Oh, drama tah eta koplok. Sieu teh. Ye. Gatot Kaca. Aya naon? Sia mah nyir Gatot Kaca kacempreng gitu. Kumaha dengekeun juragan Anom lamun ngomong? Kumaha? Aya naon Kakang Anterja? Dengekeun goblok tah dengekeun. Ngagerem. Oh, ngagerung heuh. Oh, sok atuh. Adi Akang I Gatot Kaca? Eta mah lain ngagerem ngaheujeun. Kurang gede, kurang gede. Kurang gede kumaha? Sorana kurang gede. Heuh kumaha? Kurang hanap, kurang hanap. Eta ngaluhuran atuh. Tah. Cluy. Tah, sedikit sedikit. Ah, daek syukur sakitu teu kajeun. Sok atuh daripada gagal.
Gatot Kaca adi Akang. Aya naon Kang? Wayahna urang neangan Kakang Pancawala, urang bagi-bagi tugas sih. Sareng sekalian urang bagi-bagi sembako. Siap. Kumaha carana? Akang jalan handap, ayi jalan luhur. Siap. Ari kuring ka luhurna kumaha? Naik tangka kalapa ye. Apaan Minangka, goblok Minangka. Acting-nya api-api setengah ngapung. Oh nya tuh. Sok. Akang jalan hati, sok siap Akang. Ayeuna, ayeuna sok Akang jalan handap. Permisi, mangga. Iya. Ngapi. Nanaon nalancuk aing nya ampun. Nu ngagaji moal. Pabina-bina teuing gua lancuk ampun aing. Raden Gatot Kaca jalan luhur anterja jalan hanap duanana sami-sami milarian Raden Pancawala itu kaayaanana tunurang tenan dihandalam hiam kesan samperin cagurang tunda dihancuang siang kesan alain paranti nyokot tinggalkan kebakaka sampur dui kacarios nyaeta di tengah sagara ieu Raden Jakatawang anu bade hanyat ka lautan bade hanyat ka daratan nanging aya kaaneh margi ngadak-adak lauk-lauk ting saloloyong ngadak-adak ieu hawa laut jadi panas seueur lauk-lauk anu mabok malahan aya nu mati sagala rupa. Hiu pating golepak, lumba-lumba, pating jerit, lauk layur cing kalau lepat, keyep kapiting cing jarengkang, lauk tongko jara dipinang, lauk buntang rempesan. Wayana ieu panas kadak-kadak ieu di lautan. Atuh Raden Jakatawang milarian naon sabab musababna? Sing horeng si manah horeng rajana amoeng. Kusabab ieu lautan nyaeta jadi panas, lauk mararaboh teh ku wayana aya hiji bangke. Nyaeta bugangna ieu Raden Pancawala. Atuh Raden Jakatawang kaget margi gara-gara tina bangke nanging ieu bangke jelema teh es tuning masih kene beleger masih kene seger. Atuh saprakna diangkat ieu ku Raden Jakatawang ieu lauk-lauk sadayana harirup deui beuki kaget beuki aneh Jakatawang ku ayeuna ieu layon nyaeta layonna Raden Pancawala. Atuh di sana ka lautan di sana ka tengah daratan margi ieu kakagetna luar biasa mayitna naon ieu teh luar biasa ngariweuhkeun lautan ieu mayit teh aneh deuleu. Ari beungeutna geus jiga tangkorak tapi naha awakna beleger keneh.
Eueuh lauk anu wani ngakan kana ieu bangke. Malahan jadi panas. Kuayana ieu jelema aya di dieu wewengkon lautan ieu jadi panas loba lauk anu mararabo. Jigana lain bangke samanea ieu. Lain jelema samanea ieu. Temang rupa beungeut teu ieu. Duduh teuy. Tapi yakin jilain dihakan kulauk beungeut teh ieu. Katingali beungeutna dagingna hejo semungkideung ieu. Aya nu ngapinasa ieu jelema ieu. Manusa imahna teh bakal katinggal jalan. Harti ku ieu manusa ieu. Wah laras eta Raden. Nepi ka kieu-kieuna aing Gusti ieu. Nying hareupan bangke biasana mah ieu jelema lamun asup ka laut teh dihakan ku laut. Pasti bubuk komo ieu teh cai laut teh cai uyah. Tapi naha ieu beleger keneh malah kasebut seger keneh ieu jelema ngan bungeut awe awut-awutan teh ngartangkorak unggul. Jeung teu bau bangkena deui teh. Panasaran aing. Aya kaanehan mah deui kieu ieu Gusti. Bener geuning di daratan loba kaanehan paingan ceuk Eyang Mintuna ge kitu. Di daratan loba kaajaiban. Duduh teuy. Lajeng. Duh, ieng ye. Ieu Raden Jakatawang emut kana Purwa Daksina. Purwa. Ari Purwa eta wiwitan Daksina. Daksina wekasanana. Emutnya eta pepernian. Anu dipasihkeun ku ingkang Eyang Resi Mintuna nyaeta Tirta Madusena. Tah. Iyo murun Kangjeng Eyang teu. Kumaha teh Asmang? Inget kaula teh dibere pepernian ti Kangjeng Eyang nyaeta cupu anu eusina Tirta Madusena. Dah laras eta. Cik Eyang nyaho mudah-mudahan yeuh. Bari nempo masih keneh. Ieu teh bener ceuk Eyang teh kitu yeuh. Tirta Madusena teh mati. Atanapi kumaha yeuh? Ku kaula rek dibukar dikucurkeun ka ieu jelema yeuh. Nya jigana geugedeun yeuh. Patingali baju lagi alus yeuh. Bermerek baju nage. Baju mahal baju nage ieu mah yeuh. Lakos yeuh. Tos. Cepuaya teh. Nya luar biasa yeuh. Rek nyumaju bawe kaula ieu rek dikucurkeun Tirta Madusena ka jelema. Sae. Wir pendra. Barang ieu Raden Jakatawang bade ngucurkeun ieu Tirta Madusena. Aya nu kakalayangan di awang-awang. Teu aya sanesna teh Raden Gatotkaca anu nuju milarian nya eta ingkang Raka Raden Pansawala.
barang ningali kahana patus sidik raksukan anu diangeku ieu mayit anu nuju ngagoler di sisi pasisir ternyata Raden Pancawala. Mangwaspada nirakaton ada kumarangan nampun den nirak di sisi pasisir eta Kakang Pancawala. Gusti, ieu dedemitna meureun anu mawa Kakang Pancawala. Tapi kakak tinggali awut-awutan pamenteuna Kakang Pancawala. Dedemit siluman laut di jilma yeuh. Urang ajar hutang pati para pati hutang wirang dipali urang. Rasakeun sakeu aja awas weh. Sakatawang. Iya ge. Dina mangsa bade ngucurkeun ieu cai teu antap parah di Raden Gatot Kaca Neje ieu Raden Sakatawang. Dugi ka ngajengkang sapisan lir satabana. Satahayam panawulun lir hayam sedepeting ngelar. Iya ge. Tapi ka ngajengkang kaen Raden Sakatawang. Wait. Wait. Rang ajar rang. Obat. Suluh. Rang. Kedengera ningali ningali ingkang samya pada ngalaga ya ingkang ngalaga ingkang samya ngalaga kiri lusi lan paingan kiri kiri hartina gunung lusi cacing aingan tersangka serbuk samerang nyamuk urang ajar eta meureunan anu ngaroga hala eta jelema teh urang ajar tengeunah aing-aing rek ubaran aing rek bener-bener nyaah ka eta jelema ditejeh nepi ka cungkang aing ningangna lamun ka lain ka aing wae terempak dada yeuh urang ajar sia. Eta jelema bisa ngapung aing yakin eta siluman buuk. Urang ajar hutang pati para pati hutang widang para widang. Hei, siluman buuk anu keur kakalayangan di awang-awang turun sia. Raden Gatot Kaca saparantosna masrahkeun ieu Pancawala ka Kawas Semar Batranaya. Langsung nyerorot ka handap. Siluman tengah gerung sia. Turunan elep mogok sia teh naon. Urang ajar saha sampean? Ngaran aing Gatot Kaca. Saha? Gatot Kaca. Urang ajar naon sia maksudna make jeung nejeh ka aing? Heh? Maksudna make jeung nejeh ka aing? Kabina-bina teuing. Sia siluman anu geus wani-wani ngaroga hala eta jelema. Hutang pati bara pati hutang wirang-wirang. Tong ka mana karep goblok ngomong teh. Kabina-bina teuing sia teh. Jang. Beunang jelema leuh. Beunang jelema na. Paling ku aing dagor tuman leuh.
Nyir. Sok. Siluman deh, siluman lauk deh. Anjir, sisita. Aduh, anjir juga iya gurame. Lan? Bot, kade bot, di siluman bot. Siluman lauk kade. Lan, siluman lauk. Kurang ajar sa iya jelemana dulu. Nabi-nabi na teing sya. Hutang pati berapa pati hutang widang berapa widang? Gan, siluman lauk. Urang pais gan tuman. Nabi-nabi na teing sya kerbasok ikan. Kita we heureut pamikiran na teh. Nabi-nabi na teing sya. Ha? Sanajan sya luhung kaya mu cemar ku panalar tapi anjin ngis kahina kai. Aing teh niat hadin. Ya tadi naon sya. Katingali ku aing tadi. Sia ngucurkeun cai kana beungeutna ta kakang kaula. Tapi kawut-awutan dikucurkeun. Aing teh aing naon sia? Sia dipaehanana. Ya, kurang ajar sia. Cicing sia, tong ngomong ka tukangeun leungeut porogol ku aing. Eh, dengekeun sia siluman bueuk. Naon kang eta? Naon ceuri? Dudungan aing sebut siluman bueuk. Damang gue kono sete. Alah mendingin aing nggak siapa ngelawan gue noy. Kurang ajar sya hutang pati para pati hutang udang tiba udang. Betul tamat ya aing. Udah bot. Udah menur. Saya kan. Tuman ke aing gue aing sya. Sok sya. Siluman lauk ding siluman buk kayaknya. Wow. Udah bina tering gitu. Agan kade agan kade agan kade agan kade agan nilain samanea ieu jelema ieu a naon kumaha geus kieu jeung urang lalajo tuluy lah antep cenah eleh saha dudungan heuleuh ka ingin tunggu jenggel wae utang pati berapa pati hutang wirang bae wirang dipasakakeun diksa kula braja diksa pangucap sakula pawongan braja lalanap nemparan jua perlu kanak penak tunggal anak penak aji mulat ditekelna maju sia siluman bu ayo Pada kata
Siluman bisa asup ke jerutan deh. Goblok sia. Pot. Risha. Aisha kenaon. Meliaran kumang. Tadi ngali eta jelema asup ke jerutan deh. Asup ke jerutan deh? Iya. Duh. Coba yang negan urakan urak urak. Kahurut itu pemikiran teh sia. Alah, agan. Kamana? Asup ke jerutan deh ulah. Jeung aneh eta jelema. Salian bisa asup ka jero taneuh aing luncat ka leuwih kenyang. Bisa ngapung teh makhluk aneh. Gusti nu agung. Nya malung siluman agan eta. Nya da sami jeung agan pan siluman beuk. Kepret sia poe sia. Ya kumaha atuh agan lepet. Untung geus poe sia. Anu agan tong baeul da bim gadeng-gadeng. Maha da wala asup ka jero taneuh. Coba yang dipacu. Gening. Apaan agan teh kagungan raka juragan antar japan dihanap. Dah ulah pohoi. Nomor sabaraha sepatu? Ayah nomor tilu dua kan beda. Ini tilu dua, ini tilu genep. Dibikin gue. Agan atuh coba yang juragan antar japan. Gening. Punten kakang Andreja dihapun tendagan lain kasihan. Duh anjir. Sugeng ka aing niruas. Punten kakang Andreja digingsir leungeh ku kaula. Punten kak. Punten. Kakang Andreja digingsir leungeh ku abdi ayeuna. Inyu. Inung sukuni lepeji. Alah, anjir. Aduh, ampun Gusti nu agung. Raden Antareja tumindak dateng angarsa. Semah kaunyuk kakang Antareja kan? Ditampi yai. Nolong konang esya. Gusti nu agung lajeuk aing. Kabina-bina teuing. Nyangakeun semah pangabaktos juragan ditampi yeuh. Rek kasia goblok. Kasia deuleuh di tukang. Allahu akbar. Duh agan cungan detayagan ka dieu. Noh, noh yeuh, noh yeuh. Yeuh salah kasia cicing. Siapa penting teu cicing. Ayo nyi. Kudingakeun Kang anu maling kakang Pancawala parantos kapenak. Geus kapang hihi. Parantos. Ku abdi agan kapenakna geus gading. Kalau mau ngomong sia, sakali deh ngomong bebekeun sumut teh ku sia. Aya ban pindah romongan aing. Kieu teh mah. Kabina-bina teh. Jadi geus beunang, parantos. Mana jelemana? Pada dicangkal aku kaulah tapi eta jelema aneh bisa asup ka jero taneuh. Asup ka jero taneuh? Iya. Daerah Akang jero taneuh hayi. Wilayah Akang, hi, tenangi, Akang bakal ganap. Sae bae. Permisi, bae. Mangga, bae. Toprok teh si aya batu.
ngajak aing. Aing yang seuring ditahan situ mah goblok we. Dole abdi agan wayah namanya jaga diri lamun aya jelema kaluar teh handap dagur ku sia. Saya agan dagur ulah sasa saya mah agan. Ini teh. Iyo. Setan. Inung suku kana mata. Guna-guna teuing teh. Siang kalau nyengwe ke dunungan teh jadi kitu gara leuheun. Mereka keuleuy kudu bisa tumpah-tumpah ka saheureuna. Hayang cilik juragan antar jam urang mah deuleuh pandai pondasi jebet teh nya. Heuh, urang mah kating kurusu, beuh goblok sih hayang ceuri beureun. Goreng mah ditahan, heuh aing mah teu bisa nahan. Si aing nyaho sorangan kamari nahan ceuri, cimpalalandung awak teu barbarijil. Nahan ceuri aing mah. Mata aing mah kudu teu bisa ditahan-tahan urusan mah. Komo urusan cinta mah mah. Mau bisa ditahan kudu 18. Ya. Eto dengan ekonomi tadi lamun aya jelema anu kaluar ti dieu tadi pasti jelema eta dagor ku sia dagor ulah sasa heuh ulah sasa lol bek we pokona mah ulah sasa we siap jebet jebet we heuh ulah eh jelema eta mah jebet jebet we ulah sasa eta goblok sia da ngomong wae goblok atuh. Ngarong ngahulung karon sini perong jeung aing. Sia jadi leuwas aing. Mun bina teuing, teu sia timite na kuda-kuda cuman bener. Sia weh. Sok waspada, atuh kawas. Pak, pak, naon jang? Itu sareng juragan anter jang ka dieu jeung. Hai, hai. Agan? Naon ieu teh? Koplok cicepot tapi kacecengiran gitu. Gusti marabkeun aing. Goblok sedan. Kawasan ka bapa we. Anjir bapa aing. Duk. Tapi kan ngeureut ceumbeun. Aing atoh, aing atoh. Hayo. Sukses aing ge mah euy. Dianap tuk dak kieu. Anter jauh keur gelut beureun. Tah, kadok dak kitu kan. Mangi anter jauh hajat di jero. Ye, rombongan sing Depok ngaliwat kieu euy. Goblok tika tipu aing. Wek. Saha yeun? Berarti sia sia nya nu maehan dulur aing teh. Ai ai. Aing mah teh kurang ajar siapa sat. Bangsat. Raden Cakatawang estuning dirempuh kuduaan nanging Raden Cakatawang tiasa ngahindar teras-terasan dibeberi kedua satria nyata antar jasrang Raden Gatot Kaca itu kaayaan itu kaayaan atau taan taparah di Raden Cakatawang badil lumebet ke lautan margi kasaktian anak baka muncaknya tadi lautan. Kurang aja
lain tipe perik kedua jelema sararakti kurajan. Si kayangnya halamun sia sakti dibawa ke lautan yang awas yang hiyop. Wejar meneng. Meneng Gusti peteng yati ngira. Wejar meneng Gusti peteng yati ngira. Hati ni. Dan mega budara Orlan mega putih wala salin sumabda. Gatot kaca kaget merenyung bingung kayanan. Margi Raden Jakatawang tiasa bus kajero cai margi memang ieu kakawasaan Raden Jakatawang di lautan. Gatot kaca tiasa kumakayanan. Ye, kumalahana ye? Kalaut hang, ha? Kalaut? Cik akang tiasa dirum. Tano-tano bisa setir kajero cai memung. Ayi, bekanya. Ulah gitu tiasa kacai bah. Aneh kang ijil mah kang aneh. Lain ayi pernah diajar ngojai. Tu pernah kang. Ayi ngojai mah bisa itu lu mah tu bisa. Kuda kumaha? Kuda kumaha ayi? Duka tu kang. Di mana kan? Asup kejar tanah kejar cai cok. Kacai? Ya. Wah nu bisa aling kuing. Si cepot asup ke jurcai, hebat si cepot. Ulang beberapa pekan. Ulang beberapa pekan teh kakang. Agan, mana si cepot? Asup ke cai wa. Koplok teh aing disiksa ku gara-gara si koplok. Ka mana? Asup ke jurcai wa. Kerasa. Dulu itu ngebabarak bakalan buah payah anak aing. Ayah anak, kakak anak aing. Dari dua nana itu tilum. Tinggali itu pabedoh-pedoh tinggal dihadapi. Pabedoh-pedoh tinggal di papalan di pedoh hadapi cucuk sirah tinggal itu. Aing teh nulungan goblok. Nulungan, nulungan lain ngadadetkeun. Ka bina-bina teuing, ka bina ka anak teh. Penghalangan atuh. Oh, geus sia. Bina teuing sia teh. Raden Jakatawang memang kasaktian nana luar biasa. Ngahajak keluar ti lautan bari jeung napak sancang. Disapengkeureunana cai omak ngawingking aya 30 meterna. Bari ditamplokeun ka daratan kayanana. Datan nira tangademan. Datan nira tangademan. Teuh mangguling ngan rada.
Tinggali eta jelema satu kangeuna omak. Sok sia. Wani-wani ngaganggu kana pamaksudan aing. Urang ajar cai ditamplokeun ka darat ku aing sia. Ye Lupati. Kang, asup ka jero taneuh, Kang. Akang ka jero taneuh mah anger ka heum. Mari nu baliang di meuli ayeuna ka luhur mah heuna. Sok sia ditamplokeun ku aing. Ieu Semar Badranaya barang ningali ieu kajadian Surti atuh ieu Semar ngondang pangaman dunya manusia gelar Batara nya eta Batara Kresna dina waktos ayeuna ngonang ti katebihan ieu Kresna maklum ieu kajadian matak pibahayaeun pargi lamun cai ditamplokeun ka darat lain nungkul Gatot Kaca terjanu korban bakal ribuan jalmi anu bakal korban diwamukun ieu atuh Prabu Batara Kresna tuminak dateng angarsa datang niratang datang niratang ademang mangkulengan rana wa wa kadewa wa kadewa eta jelema bahaya wa siluman laut wa kasep Gatot Kaca anterja sakedap antosan sahanya mereka bantuan kayu dua jelema tamplokkeun cai ku aing. Ke kasep urang Ayu Putra. Ih. Apa ti mana ka inung kaula? Urang Ayu Putra mintuna putu. Ih. Saha nya? Ngaran kaula Kresna. Kresna, Kresna di mana anjeun? Kaula ti nagara Durawati. Rek naon anjeun ka bantuan sanes bade ngabantosan Gatot Kaca Anterja. Rek naon? Kaula teh bade ngalereskeun ieu kajadian. Kasalahpahaman ieu kajadian. Salah paham naon? Kasep Gatot Kaca anak wa. Wa kadewa. Kuruna mah anjeun ka ieu jelema teh lain nyiksa tapi nganuhunkeun kasep. Nuhunkeun naon wa? Sidik ieu jelema teh nu mahen Kakang Pancawala. Saha eta ceuk saha ceuk kaula ningali di paehanana henteu nanging layonana di ungkulan ku jelema sumuhun di ungkulanana mah tah nu mata kidep kasep jadi aparat teh ulah getas sarupateun kadah leuleus jejer liat tadi landung kandungan lahir aisan tanya heula jadi salah sangka ye lamun kudu mah anjeun ka ieu jelema teh hormat hormat naon wae teh siluman laut ceuk saha ceuk kaula kasep cakatawan wis geuning apa salira ka ngalaw turunkeun eta cai turunkeun kasep lamun diturunkeun eta cai eta dua jelema dijamin moal anong ka salira aya kaula leres leres ngadak-ngadak ieu cai turun deui kayana. Waduh, luar biasa Kang, ieu jelema Kang. Nyeta ieu. Tapi Akang penasaran ieu jelema yang gelut ieu. Kaula ge penasaran. Saha anu penasaran teh? Gua penasaran jiwa kasaktianana. Lamun hidep patelak jeung ieu komo bari nyiksa mah anjeun teh campelak. Campelak naon? Kawalat. Kawalat kumaha wae? Kasep Jakatawang. Kumaha ieu teh kaula teh teu ngarti salira apa ka kaula? Kasep Gatot Kaca urang jelaskeun ku wa. Lamun maneh anu hidep hayang apa, ieu teh lain musuh hidep tapi ieu teh kudu dihormat ku hidep. Dihormat kumaha wa? Campelak ka ieu jelema anjeun sarua jeung dosa. Dosa naon? Akuar nanyakeun lanceuk panggedena kudu diaku naon? Diaku bapa. Ari Putra
Bima nu pangagengna saha? Kakang Antareja, kaula. Salarasna kasep anu pangagengna teh sanes Antareja. Sanes kaula, sanes saha? Nu diarepeun anyeun teh lanceuk hidep kasep. Wah. Nu diarepeun anjeun teh teu lanceuk hidep Jaka Tawang. Keke sagala punten-punten. Kumaha kasep? Saha ieu sabenerna kasep Jaka Tawang? Wa apa? Hidep datangna ka daratan teh sanes bade nyangan musuh tapi hidep bade nyangan bapa sanes. Waduh, luar biasa. Kuninga ti mana salira? Apa kaula? Yeuh. Ieu lain kabeneran deui tapi ieu parantos kodrat irodat umur beng alam. Wa parantos kodrat irodat umur beng alam yen anjeun dulur tiluan teh kudu pangih salaresna ieu teh nu duaan teh adi anjeun ieu teh Gatot Kaca Antareja teh anak Bima keneh kasep ieu teh tuang raka ieu teh Antareja Bima saat sana boga Antareja boga hidup Gatot Kaca Bima teh hahadean jeung inungna ieu budak nyata anu ngarina anamina Dewi Urang Ayu lahir ieu jalmi anu gagah perkasa kasep ieu heueus wa kasep Jaka Tawang geura rawu geura pangku eta teh lanceuk hidep eta teh adi hidep ubat ieu Kang, uy, tadi saya goblok dicacang gua ingsya. Waduh, kakang Jaka Tawang, kakang Jaka Tawang. Bima bagja boga tilu budakna. Akang toh yung pernah serang Kang Jurama. Kang paingan salira jago, hampura salira disebut siluman buuk. Sawios Kang Rido kaula Kang. Rido Kang, Rido Kang. Bagja sok kan. Lir Pendra. Iye nggih. Parang nuju ini impal we sana. Aya nu jejeritan. Daya sanes eta Dewi Pergiwati anu tiasa lolos di nagara kiri ka dasar atuh kalaresan penak sareng ieu rombongan ti nagara Amarta. Tulungan tulungan wa tong dianggap wa si cepot teh moa sanes ka sepua teh batara apa mana cepot teh lain bisa ngaladangkeun aya naon wa sada Pergiwati ya. Jaka Tawang punten kaula teunaon nyi teunaon pan akang teh panasaran ari itu nu hideung teh saha teh eta teh uas semar nya naonana rai teh eta teh pawongan anu caket sareng kaula ari nu ngangeup kopeah eta da wala putrana ari nu ngangiket tong hayang apal ge nya mah maksana kumaha pokona ulah hayang apal we kakang geunya ulah yang wawuh we ari apal mah kedah ngan ulah wawuh caket teuing caket kumaha ulah caket teuing kaula ge korbanna maksana nginyeum we duit bayar tara sae mangga rokok kaula ge beak wae nya yang barukana teu gadenge mun ngomong gadai anu liteuy ngan teu wawuh jeung Jaka Tawang ah ngomongkeun akang. Heeh. Era teu wawuh nang padu teuing aing. Ya, Kang. Heeh, loba kene Jaka Tawang kaler. Tulungan. Pergiwati, wa. Wa. Bengah Amar. Wat nasoh.
singgah nak kagiri-giri. Ya, kagiri-giri. Ingkang samya ngalaga la. Dewa kunaon hidup pergi wati sidik saya tadi pilarian aduh tebateng kau lah tadi ciluk wa naon diciluk tema oh hilap diculik kau lah tadi culik sedang kakang pancawala teng masih pati itu makaning perlaya di perlaya kakang pancawala teng masih pati mengarep perlaya dipincar ke lautan bangkena. Oh gusti wagu kusaha aya hiji raja ngaranna teh raja teh nagara giri kadasar aya ngaranna teh Gangga Trimuka eta pisan nu mateni pun lanceuk teh kakang pancawala atuh bateh kalau jadi rana mung jadi rana kalau teh sok diheureun we ku panayagan mung bapana ku satri aya bisa kabur wis tiasa kabur kalau teh kalaresan anu nyangcang nanti beleguk biak dikarep nyangcang nanti lilengen tapi nyangcang nanti inung suku atau kaulah titi asal lompat kalasan pernah gede kaulah titi beberik perandawa nyai kumaha tenang tuang raka pancawala geus kapangih bangkena tobat ting tacan dikubur tacan aduh tobat ting kaulah jadi rana maning bulan madu gede gini sekali Kang, naon Kang Rana nyir kemana Kang? Yang jadi raja tenang gelis salah resna tuang raka pancawala temati sana sini pastina perlayalan ilmang sana puput umur sana sini waktuna tenang Pangeran Paratus kagurakeun takdir pangeran nyata ieu penak sareng ieu Jakarta Wang. Dupi Tirta Madusena aya keneh. Wa ari uas sagala apal itu uas teh kumaha teh. Dugi ka apa kaula nyekel ieu Tirta Madusena apa? Aya keneh. Aya. Engke pang manyurkeun pamenteuna Pancawala, saya tadi ge bade di banyurkeun ku kaula teh, ngan kabur aya nu najong. Punten kang, punten teu tina naon. Tadi mah nu najong teh siluman beuk tadi mah. Tapi kaula salira mah adi aka. Siluman beuk. Nyai geulis. Sok salira gara nyeput. Cepot, tapi ulah cing bawa ieu. Ulah kasih eta ulah. Ulah kasih eta si cepot maka bina-bina teuing kaulah hari tage keur dicai make jeung noong sagala rupa goblok ai sia kumaha anjir aing era euy nyirae ulah aing era kakak aing era euy kakak Semar bawa ieu hayu jeung kula hayu ieu Gangga Trimuka tuminak dateng angarsa datang nerat tangga demang datang nerat tangga demang ewok manggulengan rana jadi kamanakeun sawe nu bieu naon awewe nu bieu kamanakeun saha nyin ngaran kaula Gangga Trimuka salakina awewe nu bieu macem-macem sia make jeung ngaku salakina dipaehan ku aing sajeun kaula Cakatawang di mana kaula ti Kisik Nirmala di mana ti Kisik Nirmala
sarua maneh manusia wangsa segera. Bener. Anak sasya, kaula putrana ibu urang ayu. Aki sia, kaula resi mintuna aki kaula. Musuh sia jeung aing kapangih ayeuna. Aki na baheula pasea jeung kolot aing. Sia ayeuna incun di pahan wae. Ieu sakang ku kaula we Kang. I sareng ngentengkeun ka salira ieu. Muakiat. Muakiat. Keun akang ge bagianana. Wak kuai Kang, kuai Kang, kuai Kang. Kang kuai. Ieu teh rada mung kabeh ku aing weh. Kanggo porontok kapalang belang aing modar-modar di ieu. Bener Kang. Era aing sebut tong. Ara masih goblok era. Mengkere mengker Kang. Mengkeri mengker ku akang ieu. Saya Kang upami anu wartosane nya pasti da mun katingali. Saya mah pamikiran tenaga samat kalo tilu kali. Siluman bueuk kana polos. Ya teh leres haling-haling urang weh. Urang ajar sejak katawang. Hutang pati para pati hutang urang bae urang. Pitu tama maju ngomong wae sia iya. Gusti Nu Agung. Eta teh lanceukna geuning panggedena juragan Jakartawang di leuweun. Kakak pertama. Gatot Jakartawang anterja kakak kedua. Juragan Gatot Kaca kakak ketiga. Calon pasien AK. Heh? Calon pasien AK Jakartawang. Oh, atuh. Aing geus teu mampu ka Gatot Kaca mah we Jakartawang nu anyar. Aya korban baru. Aya korban baru. Calon penipuan anyar. Urang ajar rasakeun Jakartawang maju ya. Maju sia, belajar. Siluman naon bieu? Makhluk naon? Udang, sia udang. Eta udang-udang aing. Edan. Bener sampean luar biasa. Sok nepi ka mana sia? Ya. Aing Raja Gangga Trimuka, Raja Naga anu ngabogaan peurah. Tang matihna di lembur aing. Sok kaigeun. Bener, sok. Ia Gangga Trimuka salawak sungutna bading ngabura Raden Jakartawang. Iya nggih. Wah. Baledo aing. Bener Kang. Ieu teh ucing goblok jari. Ieu dua tilu. Setan teh buat ucing. Ya. Rasakeun peurah teh ieu. Sok siap. Paingan Kakang Pancawalan ka Anjur. Edan. Aisyah teu naon? Tempo ku sia. Goblok sia. Pamina-pina teuing pangsat. Luar biasa manusia. Bina-bina teuing. Anjing sia. Aisyah makhluk naon goblok? Sia teh orae aing. Joket serot ka deungeut aing. Goblok sia. Jeung bau di sia teh. Urang ajar. Rasakeun ieu teh pek kayaknya palus-alus peurah ya aing. Aina stiker sayang tumampara. Nggih. Ieu Gangga di Trimuka dipura ku Raden Jakartawang. Iya nggih. Memang peurah Raden Jakartawang luar biasa.
walaya makhluk anu tiasa nandangan kana purahna Raden Jagatawang ketok kaayaanana. Atuh ya Gangga Trimuka, di pura Raden Jagatawang ancur kaayaanana awakna salira melepuh kain. Ieu nagara geri kadasar anu dirajaan ku ieu Gangga Trimuka mangka hingba ka disangking ku ieu Raden Jagatawang nyata bakal jadi raja di nagara Gangga Trimuka. Luar biasa dileueuy. Nepi ka juragan Bima ngabogaan budak tilu satria luar biasa dileueuy. Muat atuhun juragan Bima dileueuy. Heeh, Jang. Tilu satria juragan Jagatawang, juragan Antreja, juragan Gatot Gaca. Anu bakal ngabela nagara Amarta dileueuy eta teh tilu angkatan dileueuy. Angkatan udara, angkatan darat jeung angkatan laut. Mudah-mudahan ya di urang oge kitu tilu angkatan teh bisa ngajaga ieu kautuhan nagara urang, Jang. Jang. Hah, sakitu we teh Kang saparakan cahapun tentina samuda kelepatan. Sakali dimudah-mudahan kula warga besar pangarsana Bapak Karim sadana sing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Salamet anu nonton, salamet anu ditonton, sakali salamet tetep salamet. Sakitu ti putra Giri Harja tilu permiosen teu sono pamitan sanes puseunan sanes waktos urang teh sapa tepung lawung deui hatur nuhun cak.